Bertemu kembali kita pada kegiatan pelaksanaan kuliah subuh dalam upaya peningkatan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada bulan Ramadan kali ini. Insyaallah penutupan akan dilaksanakan pada hari ini dan kita lanjutkan dengan ceramah keagamaan oleh Kiai Haji Pipin S. Arifin SAG dari Pondok Pesantren Darul Rajab dengan mengambil tema ibadah puasa menciptakan insan paripurna dalam kehidupan Islam yang kafah. Berikan kita ikuti kegiatan tersebut. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa ala alihi washabihi ajmain wa awsani.
panitia 500 napi sekitar 15.580. Alhamdulillah. Atur nuhun ka sadaya wargi anu parengseukeun eta sedekah, mudah-mudahan biasa digentos mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sanakeun alhamdulillah kegiatan bulan subuh di dinten kahiji dinten terakhir ke 25 berjalan dengan lancar, tidak ada kendala naon. Mudah-mudahan dinten kayu urang tiasa laksanakeun deui kegiatan ieu kuliah subuh. Oke sadayana dipanjang disuakeun, disehatkeun supados tiasa diiring kegiatan kuliah subuh ini ieu dina tahun yang terakhir dina tahun 2008. Alhamdulillah sadayana berjalan lancar. Alatan sedekah tuangan ada lebih sedekah materi yang panas Ramadan urang paradis ngalaksanakeun namakeun Al-Qur'an secara bersama-sama abdi dilaksanakeun oge hafal Qur'an. Alhamdulillah eta oge berjalan lancar. Tadarus meriahna di acara tadarus aya tadarus urang kali dina sore, tadarus bapak-bapak dina ba'da salat tarawih oge tadarus ibu-ibu anu dilaksanakeun pada kuliah subuh. Alhamdulillah sadayana ge eta berjalan dengan lancar. Sakitu kegiatan subuh. Oke salajengna dina dinten ayeuna aya kegiatan zakat fitrah. Mengingatkan ka sadaya warga Sumber Anyar bakal dilaksanakeun zakat fitrah yang lokasina di DKM Hilang. Oke salajengna panitia oge nampi zakat mal di para warga sadaya insyaallah eta zakat mal berarti anu tadarus kurang kali oke dilanjut sareng buka bersama. Oke salajengna anu terakhir deui insyaallah dina tahun ayeuna anu parantos vakum 2 tahun bakal dilaksanakeun menuju curang Ramadan anu dina kaping 2 Syawal insyaallah. Lokasina enak bakal dilaksanakeun di parantos disampaikan kami hapunten bilih dina kalepatan nama bilih hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Puji kali syukur disangakeun kepada Allah yang Maha Pembur. Kalayan jundor kerat tanah urang sadaya masih kene impa padina kasyatan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga urang sadaya biasa kalau ngayung masih kene eksis biasa mirip kegiatan di dia pasti umat lah aku turut sarang taat karena ajaran mantanah kayak mudah-mudahan orang sadaya bisa mati untuk menjaga dia terakhir amin ya rabbal pangarsa al-mukarram bina pondok pesantren Sakti Nazar umat para bapak ibu hadirin jemaah kuliah subuh sampai akhir persidangan tahun 1440 Hijriah di DKM Hilang. Hapunten ka sadayana utamina ka pangarsa al-mukarram hapunten katingal jamaah beuki tungtung teh beuki jiut jigana panginten taat keneh karena aturan pemerintah anu padahal parantos dibubarkeun ku pemerintah nyaeta jaga jaraknya ayeuna mah interaksi urang teh terus bebas Pak anu geus sumping panginten eta salah sawiosna taat karena aturan anu kapungkur teu ngupingkeun aturan anu enggal. Hapunten mudah-mudahan eta anu masih kene omongan untuk menang tapi itu sekali-kali acan mah iring kegiatan kuliah subuh mudah-mudahan diberi hidayah Allah Subhanahu wa taala berapresiasi anu satinggi-tingginya pos satekah pola panitia sipuri ngabentuk panitia kapungkusan kacan Ramadan panitia sehingga
naon program anu diprogramkeun di Desa Rancah nyaeta utamina kegiatan kuliah subuh biasa berjalan di Dusun Karanyar sakumaha di Pakadiri Simkuring di paparinan ujian ku Allah Subhanahu wa taala, di paparinan ujian teu damang anu tanpa doa di jalmi-jalmi soleh anu tiasa calik tiap enjing di dieu sakumaha teu Simkuring. Alhamdulillah sabadana Simkuring oge nyareat lahir nyareat batin diduakeun dipimpin dibikeun panitia di dieu sakedat netra Simkuring di puskesmas anu sawengi panyawat eta susah Simkuring nyebatkeunana berkat doa jalmi-jalmi soleh anu calik di masjid DKM ieu enjing eta alhamdulillah tiasa sirna eta panyawat sakedit netra. Alhamdulillah hatur nuhun para bagadaya ieu panginten bahan kanggo tapakuran urang sadaya sirna berkat doa para bapak sadaya anu saleh calik diri pengawasan kuliah subuh di Masjid DKM eta panginten Ramadan dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Ngahaturkeun nuhun mudah-mudahan para bapak sadaya dilangkung-langkungkeun sehat ku Allah Subhanahu wa taala, digampilkeun bijina ku Allah Subhanahu wa taala. Eta panginten para bapak sadaya Simkuring sekali deui ngahaturkeun nuhun ka sadayana anu parantos tiasa ngiring keneh kana kegiatan. Mudah-mudahan kapayun ieu kegiatan langkung ditingkatkeun oge masyarakatna langkung giat. Para bapak sadaya panginten atas nami Pemerintah Rancah Simkuring kaalas kanggo nutup ieu acara kuliah subuh margi acara giat Ramadan panginten di DKM Alilan teu acan tuntas masih kene aya acara anu sanesna dinasan ieu enjing ieu seja nutup acara kuliah subuh anu diprogramkeun ku Pemerintah Desa Rancah. Ngawakilan Simkuring atas nami Pemerintah Desa Rancah nutup acara kegiatan kuliah subuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengna nyaeta acara pengawasan masjid anu bade dipayunkeun ku sana Sering Filipin anu nyandakeun tema nyaeta mewujudkan kehidupan muslim kafah waktu secara repetisi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-Islam dinan qayyim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-Mustafa sayyidina Muhammad Terima kasih.
tahun mulai hiji sasih seperti sasih dia ada sasih Ramadan. Istimewa Ramadan dari Rasulullah SAW menunjukkan upami umat kami uningan kumaha istimewa Ramadan lataman maka yakin pasti aranjeuna bakal mikaweyo setiap sasih dina setahun sesatu. Ikhwatillah sekalian, pendidikan dina saum anu ayeuna sasih Ramadan menyiratkan gambaran Islam kafah anu urang sadaya dipiwaran ku Allah supados lebet kana Islam teh sapuratina kudu fisil kafah. Numawi pamit tadi sahur ingkang rai panata calagara tema urang ayeuna ngawujudkeun kehidupan muslim kafah salah sawiusna ngalenyepan nafakuran pendidikan dina ibadah saum. Insya Allah jangan support daya dorong kanggo urang sadaya berusaha bahu membantu pahayeuh keuyeun kumaha supados urang sadaya jantan pribadi muslim anu kafah lebet kana Islam sampurna sampuratina. Kamus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mantena ngadawukeun ka para sahabat, ayyuhan nas qad adalla syahrun alim mubarak. Selalu santos suping ka anjeun sadaya bulan anu agung mubarak, bulan diberkahi. Predikat sasi siama Ramadan syahrun mubarak, bulan yang diberkahi. Upami Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, sareng Rajab disebutna Ashhurul Hurum. Minha arba'atul hurum dina sataun teh. Aya 4 sasi anu terhormat. Upami Ramadan mah mubarak. Kartosna sasi nu diberkahi. Berkah teh janten idaman urang sadaya sebagai muslim. Margi berkah teh nyata ziyadatul khair, tambih-tambih ka saya. Ieu nu janten esensi Islam. Bagaimana Islam berharap bahwa setiap saat manusia makin bertambah baik. Tina awon janten saya, nutos saya janten langkung saya. Nutos langkung saya, langkung saya, langkung saya. Selalu dan selalu bertambah dari kebaikan. Itulah yang diharapkan ajaran Islam yang dicandak ku baginda Rasulullah. Tapi tidak etika sareng akhlak saya. Dugi ka putri naku anjeun dikubur kolopes. Ternyata setelah kafah dina Islamna jadi seorang pribadi yang luar biasa unggul. Bahkan menjadi orang yang sangat dipercaya oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga sampai beliau subhanallah tambah kebaikan dan bahan sadaya anggawelan sadayana rasul urang tos kapungan motor tapi pastilah bilang ayo mengaku saya karena berharap pertama baik motor ayo mengaku saya urang itu bahagia dilihat mobil ke saya ayo tambih saya maka mobil ayo tambih saya urang itu mahal dilihat bojo ayo tambih saya urang tidak dana di bojo dilihat dandanan pak Jaya Salakina dandanan dibimbing supaya lebih bagus tidak dosa itu berkah dan itulah esensi Islam tujuan agama ini. Maka bagaimana manusia setelah hari setiap saat menebar kebaikan baik muslim harus selalu menebar kebaikan sehingga ketika dina salah satu hadis baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam anu
katampi di Abi Musa hadisnya itu Bukhari. Anjeunna nyaurkeun al-muslim man salibal muslimuna bil lisani wa yadi. Kalau Islam teh di mana? Jalmi anu sanes Islam anu sanesna ngaraos salamet tina lisana tina panangan, mendapatkan kebaikan dari perkataannya, mendapatkan kebaikan dari hasil karyanya. Itulah muslim. Nah, ini digambarkan di kalimat mubarak bulan yang diberkahi. Hartos nanaon bahwa Islam mendapatkan setiap muslim selalu bertambah nilai kebaikan, setiap saat menambah nilai kebaikan. Digambarkan lagi dugi ka umat Islam, al muslim kana umat Islam itu bagaikan lebah. Lebah selalu menghirup yang baik, yaitu saripati bunga, dan selalu mengeluarkan yang baik, bahkan menjadi obat bagi manusia, yaitu madu. Dilihat jari jatuh obat. Nomor dua proses daya pendidikan saum anu didugikeun dina hadis Rasulullah anu ieu riwayat Ibnu Uzaimah eta Ramadan teh syahrus sabri, bulan sabar. Karena orang tidak hanya berpikir saum lahiriah, tapi berpikir saum batiniah. Itu proses daya. Jangan hanya berpikir saum itu imsakun anil muftir, nahan tinu ngabatalkeun tuang leueut kalebetan ain dunia. Tapi bagaimana saumul ain, saumul udun, saumul lisan? Kumaha cepil urang tiasa saum, tiasa si Ramadan. Lisan urang tiasa saum dina sasih Ramadan. Panon urang tiasa saum dina sasih Ramadan. Sampai digambarkan ku baginda Rasulullah SAW saking kedah ngajagana sadaya anggota ngalaksanakeun saum dugika didawuhkeun rubba shaimin laisa lahu min siyamihi illa al-'atas wal ju'. Rubba teh artosna seueur bisa ditaksir saudara menjadi anu naos min ibtida ila intiha an mujawaza ala istiwa yudar biha rubba litaksir aw ditaksir rubba saim begitu banyak jalmi anu puasa tapi laisa lahu min siyamihi illa al-'atas wal ju'. Lulus dari pagi sejak terbit fajar sampai terbenam matahari tidak makan tidak minum, bahkan ujung-ujung anu ngaguruntul katawis ukur hasilnya henteu gesep henteu. Pandai mah aya anu ngaku-ngaku ustad gini matwakeun aya udud teh mata batal cenah puasa. Bagi seueur ararna dari nama alam YouTube, alam medsos tentang ilmu teh di mana-mana kadang kawis patwana mantak teh hartos kuran mah teu batal cenah ari udud mah ukur nepi kana paham teh nepi kana lamun aya bener. Tapi kan jalmi anu meyakini bagaimana ukur saumna hoyong sapuratina dugi ka ujung-ujung tinu ngaguruntul duangeun katawis tinu cair leueun katawis haseup ge liren gesep ge henteu hal anu sanes henteu. Bahkan nahan pandangan di mantak awon diwagel ku Allah, nahan dapang dangu cepil tinu diwagel ku Allah, nahan lisan tinu diwagel ku Allah, sampai melatih kesabaran menuju sama ketika aya nu piapakeun ti emosieun ge urang cekak nyamun inni shaim hapunten abdi menuju saum. Ini saha-saha bapak-bapak sadaya bahasa daya hidup Allah saum Ramadan sasi Ramadan teh sahur sabri bulan sabar, tapi justru gogoda kasabaran namun ada dirapat pas saya naon gara-gara teu piraha ukur rujak caruluk pedah pamajikanna teu nyadiakeun rujak caruluk nasi teh pas dengar kieu pernah bulan puasa abang teh rujak caruluk apa kata udah ibu tambah si atuh kabina-bina teh da lain bulan puasa ge tarangan bungan wae rujak kaon tapi kan tidak rujak caruluk pernah pas gogoda kan
Aya pasea ragot sakit tandai keluaran langkung agung gogodana. Karena itu memang saum melatih kesabaran. Gogodana gede agangan kok supaya kesabaran kurang terusik. Nah, iya gambaran Islam bahwa ajaran Islam mengharap kaum muslimin punya sifat sabar. Akan dijanjikan Rasul, wasabru thawabuhul jannah. Sabar itu pahalanya besar sekali. Nyaeta mukiat bidamel sabar ganjaran Allah di paparinan surga Allah. Sok diaraos ka ditu sadayana innallaha ma'as-sabirin. Zaman kiwari proses sadaya kurang-kurang kasabaran loba karasulan. Diambekeun teh aya. Kadang-kadang miskomunikasi, timbul emosi marah dan sebagainya, kesulitan ekonomi, timbul emosi marah dan lain sebagainya, persaingan hidup, situasi dan kondisi, tapi ada bahaya menimbulkan emosi memuji kesabaran umat Islam. Tapi ku aya nasaon mah lempes dalam itu puasa. Maka yang diutamakan itu bagaimana dirikan saum ini dijalankan di luar-luar namun sasi Ramadan kurang bisa saum, sawal bisa sobar, sawal biasa sobar, Zulqa'dah sobar, Dzulhijjah sobar, sareng sasi-sasi anu sanesna kiat nahan kesabaran dan sadayana. Lajeng saum teh disebut Rasul syahrul muasah, bulan lelegaan, bulan perhatian, bulan toleransi, bulan saling mengasihi, bulan saling menyayangi. Itu ajaran Islam, itu kafahnya Islam. Kemudian dengan sejarah, bagaimana Rasulullah SAW mengajarkan kaum muslimin ketika di awal-awal Islam dua hal, sabar, muasah. Bapak-bapak upami muturan, kumaha Allah ngajarkeun sabar ka kaum muslimin. Tinggal ayat musabaroh. Tinggal ayat musabaroh. Iyakum minkum isruna sabiruna yaghlibu mi'atain. Di awal Islam logika 10 kaum muslimin kedah sabar mayunan 20 kaum muslimin kedah sabar mayunan 200 batul kaum kafir. Jadi 1 berbanding 10. Maksudnya kieu. Upami aya peperangan muslimin sareng kafirin, maka muslimin wayahna sobar mayunan 10 musuh. Mun mayunan 10 eta mabur, maka kalebetna firar minazahti, lari dari medan pertempuran, dosa anu ageung ka bina-bina. Langkung 10 mah numpat ge teu naon itu. Kesabaran anu ditekankeun di awal penyebaran Islam. Ai ka dieu nama satos umat Islam seueur ku Allah digentot iyakum mi'atun sabiratu yaglibu mi'atain. 100 muslimin kedah sabar menghadapi 200 nu batur nu musuhna. Berarti ukur hiji lawan bakuran mah ayeuna hiji lawan 2. Ringan gitu. Di awal-awal kesabaran teh atuh subhanallah. Ulah teu ada hiji wae kedah mayunan 10. Daripada mabur meuyos teuing mati berkalang tanah. Upami menghadap teh 10. Teu lebih di 10. Muasa ieu diajarkeun ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana saling berbagi. Maka sejarah mencatat kumaha lalakon Bilal bin Rabah anu dimerdekakeun ku Abu Bakar As-Siddiq 80 rupiah. Pemilihan nama nampung 120 juta di persen. Karena beliau Abu Bakar adalah orang yang berada. Allah dijantankan kalau saja itu berada. Sementara Bilal adalah saudaranya seakidah yang memang sangat fakir karena hamba sahaya. Tidak punya harga bahkan. Mirip binatang.
Tegaduh kekawasaan kamu bertasuruk nyalira, tetapi akidahnya membaca di nada-nada kalimah Allah yang luar biasa. Ketika menuju di kakaya, menuju jadi majikanana, diwarang keluar tina agama nu dicatat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bilal bertahan tetap nyebatkeun kalimat tauhid Allah Allah Allah. 70 jutaan di pesantren, padahal hanya seorang hamba sahaya anu fisikna teu sabaraha. Itu muas. Ajam urang emot karena lalakon 3 orang sahabat anu janten korban perang waktu salita tilu-tiluanana salah satunya Ikrimah bin Abu Jahal. Tilu-tiluanana menuju dia kondisi kritis menjelang maut, maka seorang ditawisan tapi aja nama kritis kondisi akhirnya dipastikan kalau seorang itu di gambaran muasah anu dibingkai dina ukhuwah. Subhanallah berarti sadayana meminta Fatmah nami jalminya teh Haris bin Hisam, Ikrimah bin Abu Jahal, Suhail bin Amr. Witan Haris bin Hisam nu ditawisan cai datos kritis teh. Ieu cenah geura perang Yarmuk teh. Korban perang Yarmuk. Teh Haris bin cai deuet. Awan tos menuju jalmi kritisnya repot korban perang. Ieu ngaleut tapi cek Haris bin Hisam abdi mah sakinten. Itu kumpul abdi itu Ikrimah langkung repot pasikeun mereka itu. Ai caina sakitu-kitu kan. Dipasikeun ka Ikrimah. Ditariskeun ka Ikrimah sama Ikrimah. Abdi mah sakinten keneh. Itu tingali Suhail bin Amr langkung repot pasikeun wae ka Suhail bin Amr. Dipasikeun cek Suhail bin Amr kan itu keun wae ka Haris bin Hisam abdi mah leung. Ternyata disuntikan tos maot. Ikrimah ge tos pupus. Akhirnya tiluanana pupus. Dina kondisi diri repot oke masih berpikir orang lain. Al-muas. Lembagaan diri punya sifat ifat, mementingkan orang lain daripada dirinya sendiri. Pemeninggal partai nama kepala sul asa di abdi mah sama sul nanti gitu. Asal lagi di abdi mah menjalmi ditawisan bantosan terus nyarekan ke gelendong ke Pak RT si bener atuh mah bantuan teh. Punya urang diberi bantuan antar kieu tuh segitu leuwih butuhan dah dimarakan gitu teh. Di abdi seru ka di dia mah. Aya sotenan kawa kieu aya sotenan balai yang teh mau lagi teh polusi itu bener ya mah. Urang mah aya nu dibere teh aspek itu. Untungna RT dicarekan teh. Ya Allah ya Rabbana. Makanya RT teh sering guna ngurus masyarakat. Sanes pada melanen teh. Coba kira. Nya repot aja ke pemerintah gitu. Aya janten ketua RT aya nu teu damang pasti kudu ngalongok, aya nu disunatan pasti kudu ngalongok nyecep. Aya nu maot pasti kudu urus ge. Papayan itu papayan ieu. Ku masyarakatna dicarekan. Nu paling ngawatos mah teu mais teu meuleum teu apa naon bae dicarekan. Gara-gara menang sumbangan datana sanes daya teh mah sumbangan nu eta diantrikeun tapi ieu teh teu ngahonan naon. Ini memang fakta gitu. Jarang orang mengandung sifat seperti tadi. Bagaimana kita punya sifat puasa berbagi dengan yang lain ada hisab penting segitu. Mantak si abdi asal ada langka anu ditawaran tuluy nyarekan teh. Tong aing atuh da aing mah pantes tuh kasih kitu langka dia abdi. Mudah-mudahan pakai tu RT kepala dusun apa binti kurang nusak itu agung nama masyarakat dengan nilai keikhlasan dan sifat keadilan. Oke, memilih masyarakat karena jalan kasayang. Mudah-mudahan aranjana kening rahmat Allah, kening berkah Allah. Oke, takut karena pemimpin menjaga kening iu-iu Allah. Butuh kesadaran bersama. Subhanallah. Muasa. Namanya di Balakun itu masuk.
Ibnu Mas'ud dengan jadi itikaf di masjid. Bahkan itikaf mereka 10 terakhir Ramadan. Ibnu Mas'ud menuju itikaf. Memang Rasulullah menekankan 10 dinten terakhir Ramadan sebatas nyari kenal. Waduh, upami urang terang karena ageuna nilai itikaf bakal barakah di masjid. Beuki deukeut kalebaran, beuki umbejil di masjid, beuki pinuh masjid. Tapi fakta ayeuna mah sabalikna. Mun beuki cekat kalebaran teh jamaah teh geus sibuk sieun kalebaran. Para sahabat beuki pinuh di masjid. Marginya kalau saya itikaf bisa digambarkan ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itikaf, maka ku Allah dipaparing kasayaan tebih nanti naraka teh salah suhanadik 3 walungan anu jarak walunganna adu kabina-bina hiji walungan sareng walungan senyata jarakna tebihna antawis langit sareng bumi. Jadi lamun 3 walungan teh 3 kalian jarak langit sareng bumi ditebihkeun jalmi eta anu teken itikaf dina neraka Allah. Maka Rasulullah kunaon menekankeun itikaf luar biasa. Subhanallah. Tapi inilah Islam. Bagaimana mengatur proporsional hubungan dengan Khalik dan dengan makhluk. Bahwa hubungan dengan makhluk pun itu adalah jembatan untuk membuat hubungan dengan Khalik Sang Pencipta. Jadi Islam mengatur hubungan dengan Allah yang kumpul dengan makhluk maka pada dikente atau hubungan dengan makhluk kumpul dengan Allah tapi sangat seimbang. At-tawazun. Ada banyak kerjaan seperti hubungan dengan makhluk ternyata jadi hubungan dengan Allah. Ibnu Mas'ud menuju itikaf. Itikaf menuju mahal pisan 10 terakhir Ramadan. Ai jual ke aya jalmi sumpi. Ai sumpi teh ngadon ngahareng poe ka Ibnu Mas'ud. Nyarios naon man macam urang abdi teh juri bisa ya Ibnu Mas'ud kumaha hutang abdi salawat sirah. Abdi tos bingung duka kudu kumaha teh kabayang abdi bisa ngaluna sabuta. Cek kata jalmi curhat ka Ibnu Mas'ud eta duka kunaon gede hutang teh duka gara-gara main emok duka kunaon. Sebenarnya duka gara-gara pinjol ya Pak Usul pinjaman online teh. Dek kemari aya kalau rombong abdi ka saung ngadon cenepon di saung Pak nyumput diboro ku pinjaman online. Allah alam kiwari sebenarnya ini perlu dipikirkan urang sadaya tentang kehidupan kaum muslimin. Fenomena masyarakat muslimin. Ada banyak orang jadi korban pinjol, ada banyak orang jadi korban bitcoin, ada banyak orang jadi korban kripto. Kapan orang dibodoh kedengarannya, ku batur gitu, ku mesin akhirnya dibodoh. Allah, senang ulang naik ku mesin lah. Lempang ke Jakarta nggak ulang kayak apa? Eka pukul Madinah pintu tol di Jawa. Di lampu mayar ayam pulangan kaciri sanoan. Ayo kan orang bos tidak kartu, apa? Nyawa digesek, sebenarnya kau Busna teka aja nggak ya. Itu mah nah kartu tol langkung kritis kondisinya. Akhirnya dipasihkan karena seorang itu di gambaran muasah anu dibingkai dina ukhuwah. Subhanallah berhasil sadayana. Meminta lebat mah nami jalminya teh Haris bin Hisam, Ikrimah bin Abu Jahal, sareng Suhail bin Amr. Witan Haris bin Hisam nu ditabisan cai datos kritis teh. Dia cenah geura perang Yarmuk teh. Korban perang Yarmuk. Teh Haris bin cai deuet. Awan tos menuju jalmi kritisnya repot. Korban perang. Dia tidak ngalir tapi cekal bin Hisam abdi mah sakinten. Itu kebetulan abdi itu Ikrimah langkung repot pasikeun mereka itu. Ai caina sakitu-kitu kan. Dipasikeun ka Ikrimah. Ditariskeun ka Ikrimah saya Ikrimah abdi mah sakinten keneh. Itu tingali Suhail bin Amr langkung repot pasikeun wae ka Suhail bin Amr. Dipasikeun cek Suhail bin Amr kan itu keun wae Haris bin Hisam abdi malah ternyata disuntikan tos maaf Ikrimah ge tos fokus akhirnya piluan anak fokus. Tidak kondisi
Diri repot oke masih berpikir orang lain. Al-muasa. Lelegaan diri punya sifat isar, mementingkan orang lain daripada dirinya sendiri. Pemeninggal partai nama kepala sul asa di abdi mah sama sul nanti gitu. Asal lagi di abdi mah menjalmi di tawisan bantosan terus nyarekan ke gelendeng ke Pak RT si bener atau mare bantuan teh nya urang diberi bantuan antar kieu tuh segitu leuwih butuh dah dimalakan gitu teh. Di abdi seru kayak di dia mah. Aya sotenan kawa kieu aya sotenan balai yang teh mau lagi teh polusi itu bener ya mah. Kurang mah aing nu dibere teh aspek itu. Untungna RT dicarekan teh. Ya Allah ya Rabbana. Makanya RT teh sering guna ngurus masyarakat. Misalnya sifat melanen teh. Coba kira. Nya repot aja ke pemerintah gitu. Aya janten ketua RT. Aya nu teu damang pasti kudu ngalongok, aya nu disunatan pasti kudu ngalongok nyecep. Aya nu maot pasti kudu urus ge. Papayan itu papayan ieu. Kok masyarakatnya dicarekan? Nu paling ngawatos mah teu mais teu meuleum teu apa-apa banyak dicarekan. Gara-gara menang sumbangan da kanal sanes daya teh mah mulai tadi antri ke tapi jeung teh teu nyahonan naon. Ini memang fakta gitu. Jarang orang mengandung sifat seperti tadi. Bagaimana kita punya sifat puasa berbagi dengan yang lain ada hisab penting segitu. Mantap CAP asal ada langka anu ditawaran tuh nyarekan teh. Tong aing atuh aing mah teman tuh kasih gitu langka dia. Mudah-mudahan pakai tuh RT kepala dusun Pak Pemimpin Kurang Nusa itu akan mengamankan bahwa masyarakat dengan nilai keikhlasan dan sifat keadilan menjadi masyarakat karena jalan kasayang. Mudah-mudahan arahnya kening rahmat Allah, kening berkah Allah, tauhid takut karena pemimpin menjaga kening ibu Allah. Butuh kesadaran bersama, kesadaran bersama. Puasa namanya di lalakun Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud dengan jadi itikaf di masjid. Bahkan itikaf mereka 10 terakhir Ramadan. Ibnu Mas'ud menuju itikaf. Memang Rasulullah menekankan 10 dinten terakhir Ramadan sepatasnya terkenal. Waduh, upami urang terang karena agungna nilai itikaf bakal barakah di masjid. Beki deket kalebaran, beki umbijil di masjid, beki pinuh masjid. Tapi fakta ieu nama sabalikna. Mun beki cekat kalebaran teh jamaah teh bersibuk sieun kalebaran. Para sahabat beki pinuh di masjid. Marginya saya itikaf dengan digambarkan ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itikaf. Maka ku Allah dipaparing kasayaan tebih nanti naraka teh salah suhanadik 3 walungan anu jalan walunganna aduh kabina-bina hiji walungan sareng walungan senyata jarakna tebihna antawis langit sareng bumi. Jadi lamun 3 walungan teh 3 kalian jarak langit sareng bumi ditebihkeun jalmi eta anu teu itikaf dina neraka Allah. Maka Rasulullah kunaon makankeun itikaf luar biasa. Subhanallah. Tapi inilah Islam. Bagaimana mengatur proporsional hubungan dengan Khalik dan dengan makhluk. Bahwa hubungan dengan makhluk pun itu adalah jembatan untuk membuat hubungan dengan Khalik Sang Pencipta. Jadi Islam mengatur hubungan dengan Allah yang kumpul jeung makhluk maka pada dikeun atau hubungan dengan makhluk kumpul dengan Allah tetapi sangat seimbang. At-tawazun. Ada banyak kerjaan seperti hubungan dengan makhluk ternyata jadi hubungan dengan Allah. Ibnu Mas'ud menuju itikaf. Itikaf menuju mahal pisan 10 terakhir Ramadan. Ayo jual ke aya jalmi sumpi. Ayo sumpi teh ngadon ngahareng poe ka Ibnu Mas'ud. Nyarios naon man mencek urang abdi teh 7.000 pisan ka Ibnu Mas'ud kumaha hutang abdi salawat sirah. Abdi terus bingung duka kudu kumaha teh kabayang abdi bisa ngalunasan hutang. Cek kata jalmi curhat ka Ibnu Mas'ud eta duka kunaon gede hutang teh duka gara-gara main emok duka kunaon
Sebenarnya bukan gara-gara pinjol ya mau usul pinjaman online teh. Dan kemarin ayam kalau rombong abdi ke saung, ada cenepon di saung pak, nyumput, diboro, ke pinjaman online. Kalau alam kiwari sebenarnya ini perlu pikirkan orang sadaya tentang kehidupan kaum muslimin, fenomena masyarakat muslimin. Ada banyak orang jadi korban pinjol, ada banyak orang jadi korban bitcoin, ada banyak orang jadi korban kripto. Kapan orang dibobol kedengarannya, ku batur gitu, ku mesin akhirnya jadi bobol. Allah, senang ulang naik ku mesin lah. Lembang ke Jakarta juga huruf ya teman. Saya pukul Madinah pintu tol di Jalma. Di lampu mayar saya pulangan kaciri sanoan. Ayo kan orang bos tidak kartu apa nyawa di gesek. Sebenarnya kau Fokusnya teka aja nggak ya. Itu mah teman. Akhirnya aku masuk cengkat di naik tikap. Angkat pada keluar dari masjid. Enggak saya tadi. Padahal tikap kali itu menuju mahal pisan. Diborok wae teh jalmi. Sudah di jalmi. Itu bisa mau gitu. Lagi. Anak paman kuring. Erek ka mana? Cek itu masjid. Kuring rek lempang rek ikhtiar. Maksudna pan tadi anjeun curhat ka kuring, keur ageun karepot. Sauna sampetkan selaput sirah tos bingung kudu kumaha. Kabayang ka bingung anjeun luar biasa. Sedengkeun tah nu aya dina kuburan ieu bari nunjuk kana kuburna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos nyaurkeun jelma anu nyabebaskeun ka bingung dulurna anu saakidah maka dipasihan nilai pahala nimbangan jalmi anu iktikaf di masjid bahkan berlipat-lipat. Jadi bapak sadaya nu ayeuna Ramadan kesempet iktikaf Anggoyo ke impala itu kan teangan we babaturan urang, tetangga urang ukur gede hutang pamayarkeun. Jadi itikaf teh udah main hutang batur, menang itikaf teh mah itikaf henteu. Indah Islam. Subhanallah. Ini harus diiklankan kepada kaum muslimin dan semua orang. Indahnya Islam dan kafahnya Islam. Sempurnanya ajaran Islam. Jangan sampai manusia Islam fobia takut dengan Islam. Siun umat Islam teh. Ada hati-hati lah. Saudara ngaji dari hilal wae kamu dah beda aja pengajian lagi. Ditakuti dengan ajaran Islam. Ningali tina hadis masalah saum eta terus ngagambarkeun Islam anu kapah. Pantes kalau disulatkeun ya. Harus terkeun anak mah panjenengan digambarkeun ari Islam teh udah adil alladzi anzalahu Allahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bitandimi alaqatil insan bi khaliqi wa bi nafsihi wa dhillihi. Jadi Islam agama nu Allah dilusurkeun ngatur ngurus hubungan manusia ka kholikna ka Allah ka dirina oge ka nu sejena baik manusia maupun non manusia. Sempurna Islam. Sadaya diatur. Jadi dina hadis sampai terus ngagambar. Maka hadis sampai tadi masih gambaran tauhid. Pergi ya bi nuju fokusna tina bahasan hadis saum tapi saya narik dirinya benang merahna tentang bagaimana didikan saum menggambarkan mewujudkan kehidupan muslim kafah. Pangkahanapna teh kieu. Syahrun yuzadu fi rizqil mu'mini fi. Sauma bulan ditambahan rezeki jalmi nu iman. Muncul logika mah justru bulan puasa mah bakal ngurangan rezeki nu iman. Sebab aktivitas manusia berkurang. Tapi kok salah Allah Ramadan mah yuzadu fi rizqil mu'mini fi. Dan itu fakta nu harus kurang sadaya. Bulan Ramadan sudah ditambah segitu. Dahareun anu teu payu bulan puasa ge bulan Ramadan mah nu biasana tara ganti baju ge bulan Ramadan mah nu biasana tara ngajajan bakso ge ka pamajikanna sok koret bulan Ramadan mah bulan kesalahan kadang-kadang rumah tangga ke 10 tahun tapi can ngarti keneh karena karakter pamajikan teu peka dibonceng urang teh bojeng urang teh pas sore
menjelang asar ayo ke belahan malangku kami baso ada majen cek pamajikan yang ngarewas Pak basonya bukan kene we yakin repot nate aku sama kumu lalu sama lah buri bukan dengar di kene maksudnya mah eta teh mun dibahasakeun mah aya naon da tepang ka eta salaki can peka kene wae itu lah beda jeung Rasul subhanallah Rasul mah peka tuh. Aku saya ngadu gini teh, kenapa disampaikan kisah Rasul, kisah sahabat agar mereka yang takut dengan Islam dan menstigmasi bahwa Islam itu jelek, mencap Islam itu jelek, sadar salah apa yang ente katakan, tidak begitu dengan Islam. Salah di mana judulnya? Mual ayah anu masihan gambaran hebatna perasaan seseorang sebagai suami kepada istri seperti baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tinggal lima Rasulullah mah sumpi tok panto uluk salam panto dibuka ku Siti Aisyah ku bojona dikemplongkeun Siti Aisyah nyumput tukang panto. Sebagai suami peka luar biasa tahu begitu kareret kejurupan pemajikannya untuk tukang panto apa yang terjadi kepekaan Rasulullah pamajikan kirayangan di manja perjalanan di pura-pura ketinggali padahal tos kareret kejurupan Siti Aisyah nyumput tos dipayun kakara ajaran nyarios kamananya nugelis teh ari pantona dibuka geuning nugelis nanti aya bu asap disebut nugelis bisa lagi ayeuna asap kamananya nugelis teh bahagia luar biasa Siti Aisyah disebut nugelis mujaten karaoke berjalan perlahan mengendap di belakang Rasulullah geus caket langsung luncat ngagabruk kana punggung Rasulullah murayat muntang gabruk cek Rasul bari dirampat teh sidahna rambutna dikesek-kesek ku sapalik pandangan kiwa nyangkeh kana impitna nu janten pojok pandangan tangan teras nyepeng mastakana oh iya geuning nugelisna mana teh ka mana baru aya terus gitu mana tuh kade ceketkeun ka dieu ka urang ceketkeun damisna raraina ka dieu terus diceketkeun geuningan nu janten pojok dikecup ku Rasul peka Rasulullah panari urang mah lain kitu pamajikan muka panto dulu nyumput kareret kujurupanon nah Aisyah was nyuri euy maka Islam itu agama yang mulia mengatur semua kehidupan disebutnya bitandimi ala qatil insan bi khaliqih wa bi nafsi wa bi ghairihi. Islam mengatur hubungan manusia dengan sang pencipta dengan sang khaliq makanya ada tauhid diriwayatkan oleh Umar radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bunya al-Islam ala khamsin syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis shalah wa ita'iz zakah wa shaum Ramadan wal haji. Itulah gambaran alaqatul insan bi khaliqih, hubungan manusia dengan sang khaliq. Bagaimana salatnya lebih baik, merasa itu media berhubungan dengan Allah. Zakatna saya bagaimana saumnya bagus, ta'i saumah nu Allah itu wa an azimi masumuli wa an azimi ganjaranna gede dibejakeun macam Allah. Wal haji bagaimana hajinya ikhlas karena Allah karena itu adalah melaksanakan perintah Allah itu hubungan dengan Khalik Islam sempurna. Oke tapi ngatur hubungan dengan manusia dengan dirinya sendiri madi alaqatul insan binafsi maka diatur jaringannya akhlak matkumat malmusat itu kan hubungan manusia dengan dirinya bagaimana kita berakhlak dengan akhlakul mahmudah jauh dari akhlakul mazmumah. Bagaimana kita berpakaian dengan pakaian yang terpuji digambarkan Islam diajarkan di baju kayak diatur Islam perempuan ditutup auratnya luar biasa Islam mengatur hubungan manusia dengan dirinya makrumat makanan kayak diatur tak yanu haram yanu halal dan lain sebagainya utlubul halal dikasih halal cari yang halal dengan kasab yang halal diatur Islam. Sampai urusan usaha diatur Islam tidak terpisah agama lain ini mungkin urusan agama nggak usah dibawa ke
usaha, nggak usah dibawa ke toko, nggak usah dibawa ke kantor, nggak usah dibawa ke sawah. Tidak begitu dengan Islam, semua diatur. Karena itu bagian tentang dinus syariat. Islam mengatur hubungan manusia dengan yang lain. Bagaimana manusia dengan manusia, bagaimana manusia dengan binatang, bagaimana manusia dengan alam. Ngurus alam jadi kewajiban manusia. Merusak alam bagian dari teroris sebagai manusia penteror karena alam dirusak. Wah, luar biasa. Aneh namun ayat Islamfobia, takut dengan ajaran Islam. Aneh namun ayat pendeta ayat anu lebih kabar koar-koar di media. Anu murtadin teh geninganannya bahwa 300 ayat di Al-Quran kudu dicoret ya sebab kita menciptakan Islam yang tidak baik dari teroris itu berkaitan dengan jihad. Mulai Islam juga ini yang membalas daya jihad. Aneh karena saking tidak paham Islam. Akhirnya umat Islam teracuni, Pak. Keracunan disangkanya gitu Islam teh. Mantan saum mendidik manusia dengan didikan saum menyadari sepenuhnya bahwa sebenarnya Islam itu agama sempurna, lamun dilaksanakan kurang sesempurnana apa terwujud dari cita-cita di dunia hasanah wa fil akhirati luar biasa. Jadi mau disimpulkan mah Islam kapahmah hiji nyangkut akidah, tauhid keyakinan ka Gusti. La ilaha illallah ya mawjud. La ilaha illallah la ma'bud. La ilaha illallah la matlub. La ilaha illallah la maqsud. Iman ke Allah, malaikat, kitab, rasul, hari akhir, qada. Muka dua nyangkut syariah kesina ibadah muamalah, toharoh, sholat, zakat, haji, saum itu syariah pakai pilih ibadah. Muka dua muamalah, ayat al-qanunul amma, undang-undang umum, jinayah, pidana. Maka ayat aturan-aturan hudud, hukuman-hukuman. Bagaimana Islam juga mengatur qanunul ammah tentang kepemimpinan agar umat Islam jadi pemimpin, jadi wakil masyarakat, jadi anggota dewan, nggak bisa dipisahkan. Bersiasat, berpolitik. Terus umat Islam penting ngurus politik, kayak kalian, kayak kumaha tuh kurang dipolitikan batur. Maka akhirnya calon pemimpin datang dari umat Islam. Calon anggota dewan datang dari umat Islam agar bisa menciptakan rencana undang-undang. Akhirnya jadi undang-undang untuk bekal kehidupan. Tapi dasarnya dibekali dengan pemahaman Islam. Kesadaran bahwa ini untuk Islam, untuk kepentingan agama. Agar bagaimana agama jadi kuat, dikuatkan dengan kaum muslimin. Islam mengatur tentang jihad. Al-Qanunul Khossah, perdata. Bagaimana Islam berbicara tentang dagang, jual beli, pinjam meminjam, sewa menyewa, syirkah, perseroan, PT dan lain sebagainya. Ada aturannya. Bagaimana Islam bicara tentang munakahat, hukum. Allah juga zaman jahiliyah, seueur bentuk nikah teh. Bahasana panjang ting mun bahasa Indonesia. Bagaimana Islam berbicara tentang warosah, hukum waris dengan keadilan. Itu kan diatur. Terus ayat aturan sanes-sanes lagi. Islam berbicara tentang bagian katilu Islam asyariah nyaita akhlak akhlak tawadu khauf roja yang saja bina akhlak makhluk manusia, akhlak ke diri sendiri, akhlak ke tetangga sampai umat-umatan kade ulah menjerina tetangga yang saja bina. Makanya yu'minu billah wal yukrim jarah. Siapa yang iman Allah dan hari akhir, hormati muliakan tetangga. Begitu kan diatur Ustaz. Islam berbicara tentang hubungan serembukan manusia, kumaha urang ka binatang, mencitu aya etikana, kumaha urang ka tumbuhan, aya aturanna. Sampai dugi kalau isu urang apal kiamat, tapi aya tangkal pelakeun. Tong peda apal isu kiamat pelakeun, dah tangkal eta dipelakeun. Subhanallah Ustaz. Inilah gambaran Islam kapal. Kurang sadaya beribadah saum, belajar tina pendidikan saum, berupaya koyo ngawujudkeun pribadi kurang janten muslimah ka
Amin ya Allah ya Rabbal. Mudah-mudahan Allah nampilkan ibadah semua. Allahumma sholli wa sallim wa barik amin ya Rabbal alamin. Allahumma taqabbal siyamana wa salatana wa qiyamana wa ruku'ana. Ya awwalal awwalina ya rabbal alamin. Amin. Allahumma inna nas'aluka an tu'izza ma ta'ala wa taqabbal ta'ala wa ta'ala wa tatillakum ma ta'ala wa suka. نسألك الإجابة الفاتحة. بسم الله. Bila tabiqal hidayah. Assalamualaikum